Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta yang satu ini akan mencoba membaca dan melogat kitab Wasoya mulai dari halaman 5 Ad-Darsus Tsani. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-Darsus Tsani ari ieu eta pelajaran kadua. Fil wasiyati bitaqwallahil adimi. Eta ngeunaan wasiat Allah ka Ma'abu. Ya bunayya, wahai anakku, inna rabbaka saistuna ari rabb anjeun. Ya'lamu eta pengetahui itu rabbaka. Ma kana perkara tukinu anu tersembunyi itu mah fi sadrika dina hate anjeun. Wa ma sareng kana perkara tu'linu anu nganyatakeun itu mah bilisanika kulisan anjeun. Wa mutta'liun sareng maha mengawasi Allah ala jami'i a'malika kana sakabeh perbuatan-perbuatan anjeun. Fattaqullaha maka anjeun kudu takwa ka Allah. Ya bunaya, wahai anakku, wahdar kudu berhati-hati anjen an yaroka kana ningali ka anjen ala halatin kana hiji kaayaan la turdihi anu temikarido itu halatan ka Allah. Ihdar kudu berhati-hati anjen an yaskhoto kana bendu alaika ka anjen saha rabbuka rabb anjen alladhi etadat anu kala koka parantos nyiptakan ka anjen waroja koka sarang parantos masyan rizki ka anjen wawahabaka sarang parantos masyan anugerah ka anjen al-akla kana akal alladhi tata sorrapu anu mampu bertindak bihi kana itu akal bisu unika dina urusan-urusan anjen kaipa etakumaha yakunu bukti non haluka adika ayaan anjen idat tola'a dimana-mana mengawasi alaika ka anjen saha abuka bapa anjen wa anta bari anjen tapalu etanu jumi damal amron kana hiji urusan nahaka anu ente mengawasi itu abuka anhu kana itu amron ama naha hente tahya anjen sion ayusadida kana yen murka alaika ka anjen al-ukubata kana siksaan falyakun maka kudu bukti naon haluka kaayaan anjen ma'allahi sarta Allah kadzalika nyakitu deui liannahu karna saistuna ari Allah ya roka eta ningali min haisu tina kasuk dina saukuran la tarau anu henteu ningali pala tu fardi sareng anjen teu ngalawarakeun fi syai'in dina sesuatu amaroka anu marentahkeun bihi kana itu syai'un wala tamdu sareng anjen teu halal dengar entengkan tiadaka kana panangan anjen ila syai'in kana sesuatu nahaka anu ngalarang itu nahaka anu ngalarang ka anjen anhu ti itu syai'un. Ya bunaya, wahai anakku, inna rabbaka saistuna ari rabb anjen syadid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.